صلى عليه الله مدام الهجاء يأكل من بحر المعاني الوجاج وآله وصحبه ذوي الهدى من سبح بالأنجم والاهتداء صلى مبانا بهن رحمت alaihi kakanjeng Nabi saha Allahu Allah madama salagi langgeng non alhija akal eta Yahudu mikir itu hija anu saperti teuleum Yahudu anu mikir itu hija anu saperti teuleum min bahril ma'ani dina pirang-pirang makna nu saperti laut lud jaja karena masalah nu saperti ombak wa alihi sareng kakulawargi Nabi wa sohbi ka sahabat Nabi dawil huda anu ngabogaan pitunuh man yatana jelma subihu nudi saperti keman di anjumin karena pirang-pirang bentang fil ihtida dina pada nampak itu dohna sallallahu alaihi lapad sallallahu alaihi teh jumlah kobariyah lakdon insya'iyah makna lapad nama lapad kobariyah sholat bil madi tapi maksud nama insya'iyah makna nama mugia sholat mugi nambihan roh saha Allahu Allah alaihi kakanjeng Nabi sholla alaihi lah masalah makna sholawat menurut madhab jumhur makna sholawat menurut madhab jumhur eta teh beda-beda ku beda-bedana nu maca sholawat lamun sholawat nisbat nati Allah eta teh rahmat tak bahasana sholla mugi nambihan rahmat alaihi lah. Enten upami dinisbatkeun ti Allah rahmatna naon sholawat teh rahmat. Lamun sholawat dinisbatkeun ti malaikat eta teh istighfar. Sholat mugi mang istighfar keun saha al malaikat. Lamun sholawat dinisbatkeun ti jelma mukmin ti umat rasul tapi doa tak innallaha wa malaikatahu yusallun di Allah rahmat di malaikat istighfar ya ayyuhalladzina amanu sallu nadaru madamal hijab Yahudu rahmat Allah mugi dilimpahkan ke kanjeng Nabi madamal hijab Yahudu min bahril ma'anil ujajah
salagih akal mikir anu saperti teuleum tina pirang-pirang makna anu saperti lautan karena masalah anu saperti ombak. Lain berarti lamun akal geus teu mikir eta shalawat eureun lain. Sabab aya adat urang Arab di mana na maksud lab abadi eta teh sok make takid madamma. Maksud nama salal salilana salawasna mudah-mudahan rahmat dilimpahkan ka Kanjeng Nabi Muhammad. Yahudu Yahudu teh artina mikir nu disapertikeun teuleum. Yahudu mikir anu saperti teuleum. Tina naon min bahril ma'ani tina makna makna nu saperti lautan mikir lujaja karena masalah masalah nu saperti ombak. Yahudu artina mikir tapi maksudna naon teuleum. Eta teh kaasupkeun majaz apeut. Majaz apeut. Naon margi napangna disebut majaz apeut? Sabab nyarandekeun hiji perkara lain kana hakikatna. Da ari ngaran teu leumah hakikatna perkara teu leum katingali sedengkeun ari akal mah alak berarti majazna majaz akli kahartina teh ku akal naon mikir anu saperti teu leum. Min bahril ma'ani eta disebutna idopatil musabah belil musabah ngaidopat kenu disapertikeun kanu anu disarupaan kanu nyarupaan lain laut saperti makna tapi pirang-pirang makna anu saperti laut. Ku lega-lega na makna disapertikeun kana laut satungtung tingali. Mikir tina makna nu saperti laut mikir kana naon? Lujaja. Masalah-masalah anu sulit nu saperti ombak. Naon ari lujah? Lujaja. Al-ma'ul adil al-muttarib. Cai gede nu goncang eta ombak. Cikolot mah lamak, lambak ombak. Al-ma'ul adimu al-muttarib. Cai gede anu goncang. Ta'iyelu jaja disebut istiarah tasrihiyah. Sebab masalah nu seperti ombak. Ilu jaja ombak tapi maksudnya masalah. Berarti istiarah tasrihiyah. Watakriruhu ayu kolak.
Subihal masailu subah bil lujaz. Disapertikeun masalah nu sulit karena ombak. Bijami ta'ajubi pikulin dina pada kagetna takjubna. Wal korenah labdul ma'ani, korenana lapad ma'ani. Walabdu yahudu tarsihun, lapad yahudu tarsih bimakna yab amu. Yahudu tarsih mana nayab amu maham mikir. Ala sabil isti'arati tasrihiyati taba'niya. Wa alihi oge rahmat Allah mugi dilimpahkeun ka keluarga Nabi. Cari keluarga aya makom qorib, aya makom doa. Makom qorib Banu Hasyim Banul Muthalib anu haram narima zakat jeung sedekah. Ari makom doa kullu mukminin walau isyana. Sakabeh jalma mumin sanajan tukang doraka eta teh keluarga Nabi. Wa sahbihi ka sahabat-sahabat Nabi, saha sahabat jalma nu pernah ninggalkan jeung Rasul bari iman ketika Rasul jumeneng walau saatan. Sanajan sakolepat. Ka sahabat pernah ninggal saningali Rasul bari iman ketika Rasul masih jumeneng. Sahabat. Dawil huda, keluarga sahabat teh dawil huda nu ngabogaan pituduh sadayana oge. Tamina sahabat. Malahan sahabat teh man subihu bil anjumi bil ihtida. Sahabat teh jalmi-jalmi nu disapertikeun ku Rasul kana bentang. Dina pada menang pituduhna sesuai sareng pidau Rasul ashabi kan nujum sahabat kami laksana bintang di ayihim ihtadaitum kanu mana bae sahabat anjen turun turut yakin anjen bakal menang pituduh. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Mugia Allah nambihan rahmat ka Kanjeng Nabi salagi akal mikir dina pirang-pirang makna karena masalah nu sulit nu seperti ombak. Salagi akal mikir dina pirang-pirang makna karena masalah nu sulit nu seperti ombak. Qulu walihi oge shalawat mugi mugi dipasikeun ka keluarga Nabi para sahabat nu ngagaraduhan pituduh nyaeta jalmi-jalmi nu disapertikeun kana bentang dina pada meunang pituduhna. Sallallahu madamal hija yahudu min baril ma'anilu jajah wa alihi wa sobihi dawil huda mansubihu bil